Kurang keras gendeng. Kurang keras gendeng. Kak Jang Aji. Mangga Jang Aji. Hirup jeng sore. Hirup jeng hibur. Oke, hirup jeng anu mungkin. Mangga Jang Aji. Lagi apa, Mat? Pakna biasa parerek launa buah tahu. Alhamdulillah, barang kos
nampak hadir ke acara ieu alhamdulillah mah kami diringkina. Eta geus diringan Bu. Iya. Kuy urang kudu selamat. Kasepuhan putra daripada pemimpin ieu teh aya kecimane di Banten ieu. Wildan, mangga Jang Wildan, wilujeng hiburan mangga Jang. Oke wilujeng. Wengi urang ngahibur bapak serta para undangan. Oke kasepuhan. Alhamdulillah kasepuhan urang ibu pendiri TTK Dia Cimahi ini dapat ibu selamat. Berantas kita nampak hadir di kali.